orang tersebut bisa ngahilangkeun kana pangabutuh nu seje. Yani kieu para hadirin para jamaah Bapak Ibu insyaallah. Di mana urang ngabogaan hajat, urang ngabogaan hajat, urang ngabogaan pangabutuh. Baik pangabutuh urusan dunia atau pangabutuh urusan akhirat. Di mana urang ngabogaan pangabutuh, maka urang sing inget bahwa nu ngadatangkeun pangabutuh teh saha? Gusti Allah. Maka moal aya nu bisa ngangkat kana pangabutuh tersebut, moal aya nu bisa ngahilangkeun kana pangabutuh tersebut, moal aya anu bisa memenuhi menutupi kana pangabutuh tersebut terkecuali saha? Gusti Allah. Maka kade urang teu meunang ngasongkeun pangabutuh urang ka salian ti Allah. Awas. Sabab ya, ngasongkeun pangabutuh ka jelema ulah. Sabab jelema eta butuh. Bagaimana bisa nu butuh ngaleungitkeun kana pangabutuh batur. Urang boga pangabutuh datang kanu hanteu butuh. Nah ieu maksud musonif dina ieu maqalah kitu. Maksud musonif dina ieu maqalah kitu. Jadi salilana urang kudu bener-bener kembali ka Allah Subhanahu wa taala. Ingat para hadirin, urang dibere kahaya. Dina hate urang nya dibere kahaya. Rek urusan dunia, urusan akhirat. Hayang mobil, hayang boga kebon, hayang boga sawah, hayang boga imah, itu kahaya, keinginan. Nah, saha nu mere kahaya? Gusti Allah. Dan keinginan tersebut ingat, itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanapun buktinya, keinginan itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Rek hayang dunya, rek hayang akhirat eta anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Ngan para bapak para ibu urang sifat. Tepati-pati Allah Subhanahu wa taala mereka hayang dina batin urang. Angin terkecuali tujuan hanya hiji. Naon? Supaya orang butuh kajian. Supaya orang butuh kajian. Teu aya hartina, teu aya makna, teu aya harti tina sebuah keinginan manusia terkecuali yang butuh ka Gusti Allah. Maka di mana orang datang boga keinginan, boga kahayang, rek urusan naon. Ingat kahayang jeung cita-cita ayana di saha? Ya. Kahayang orang jeung cita-cita orang ayana di mana? Ayana di Allah Subhanahu wa taala. Maka datangilah ku urang Gusti Allah. Salah ayeuna urang mambi boga kahayang. Yang kita kejar keinginan kita. Lain. Tika urang boga kahayang, nu kurang dikejar keinginan Allah. Naon? Butuhna urang kanjeng. Butuhna urang. Da sabab gudangna dina butuh. Ingat. Gudangna dina butuh. Jadi hayang itu salah satu wasilah bikin butuh. Pangabutuh, hajat itu salah satu wasilah bikin butuh ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang tong berpikir kumaha carana bisa mendapatkan keinginan. Lain. Orang lain kudu berpikir kumaha carana bisa mendapatkan keinginan tersebut tanpa orang mendekati ke Allah. Lamun orang rek diajar leumpang ka. Jadi bukan berarti orang kudu jadi orang tong berpikir bagaimana cara orang bisa mendapatkan kebutuhan ini, bisa menutupi, menghilangkan kebutuhan itu. Lain. Tapi tujuan aku hiji, orang supaya daik mendekatkan diri ke Allah Subhanahu wa taala.
nembongkeun butuh, nembongkeun hina ka Allah Subhanahu wa taala. Oh, Nabi Musa itu anjeunna keur lapar, kan diudak-udak ku Firaun, lapar anjeunna itu nu dibutuhkeun ku anjeunna lain duit sabiliar, lain duit 100 juta, lain mobil, lain makanan anu mewah, itu hanya yang dibutuhkan beliau itu hanya sepotong roti. Kurang lamun hayang sapotong roti moal nganggap sulitnya. Nganggap sulit mah. Wah. Itu nganggap perkara nu leutik. Urang moal kudu berpikir, wah, urang asa mangkat ka pasar berapa uut. Mangkat ka pasar tibang hayang roti sapotong berapa teu meunang. Tapi Nabi Musa hayang roti sapotong jadi sabab butuh ka Allah. Rabbi ini lima anzalta ilayya min khairin faqir. Gusti abdi sanyana abdi karena kebaikan. Ini kebaikan teh roti sapotong diturunkeun ku Gusti ka abdi sangat butuh Gusti. Itu tibang roti jadi sabab butuh ka Gusti Allah. Anu urang nu hayang Avanza, nu hayang Innova, nu hayang Fortuner, berapa urang teu butuh ka Allah. Nu dianggap kurang berat, nu dianggap kurang teu mampu, urang teu bisa. Urang teu boga jang DP-na teu boga jang storanana, itu dianggap sesuatu anu berat ku urang. Berapa teu dijadikeun sabab urang butuh ka Gusti Allah. Nah, terus ieu mandi, urang boga kahayang tapi teu daekeun ngejak ka Allah. Urang datang kahayang, dibere kahayang ku Gusti Allah, itu kan anugerah nu besar ti Allah Subhanahu wa taala. Kunaon urang dibere kahayang ku Allah, make teu datang ka Allah, make teu butuh ka Allah. Ketika panyakitna aya dina hati urang. Urang dibere butuh ku, urang dibere hayang ku Allah Subhanahu wa taala, tapi urang teu ngejak ka Allah Subhanahu wa taala karena panyakitna hiji, urang masih kena ningali kana awak urang. Anjeunna masih ningali kana awak urang. Waduh, urang di mana? Boga penghasilan per bulan lagi kur 3 juta. Bagaimana bisa urang bisa nyetoran mobil 3 juta kaluhur? Bisa nyetoran mobil 4 juta. Urang penghasilan jang dahar oge 3 juta geus teu mahi. Bagaimana bisa urang nyetoran mobil? Salaki urang masih kene ningali kan awak urang ya eta kitu. Urang teh teu butuh ka Gusti. Pada itu anugerah para hadirin. Urang dibere butuh. Urang dibere butuh, dibere hayang. Urang bisa beda jeung domba. Domba buka kahayang teu? Henteu domba mah. Pertama, domba mah cukup we dipangaritkeun tiap isuk tiap sore jukut naon wae teu mikir. Tidak. Teu berpikiran domba tuh aya sugan buka kahayang hayang Dunkin Donat atau hayang KFC, hayang naon dan sebagainya teh aya domba. Bere jukut eta teu daekeun bosan eta jeung eta we jukutna. Domba mah gitu. Tapi manusia kaistimewaanna dibere kahayang anu beraneka ragam. Dibere kahayang anu beraneka ragam, kahayang anu bermacam-macam. Ieu hayang itu, ieu hayang ieu, ieu hayang ieu, ieu hayang ieu. Nah, Allah mere kahayang eta mangbi tujuan hiji. Dan supaya orang butuh ka Allah Subhanahu. Dan supaya orang butuh ka saha? Butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Kanggo urang kahayang ka Gusti Allah. Sing percaya karena janji Allah Subhanahu wa taala bahwa menang penerangan. Iya penerangan itu. Iya penerangan musim kuring kapangi. Musim kuring kapangi gitu. Iya bahasa. Ida wa'ada sodiku lil muridi bisyai'in. Di mana hiji guru anu sodik, guru anu sungguh iqbal ka Allah, guru anu sungguh yang hareup menghadap ka Allah Subhanahu wa taala. Ya orang contoh boga guru lah di Sukabuminya Arfan Bapak Haji. Ya salah satu di antara jelema nu sodik nu sungguh jeung Allah. Di mana seorang guru sodik anu sodik menjanjikan bisyai'in min umuri dunia wal akhirah, menjanjikan dengan sesuatu baik itu urusan dunia atau urusan akhirat.
Nah terus maka di mana orang ketika mendengar karena janji tersebut ya, faidza kana ay al muridu inda sima'ihi dzalikal wa'da, ketika si murid mendengar ya, apabila si murid ketika mendengar karena janji tersebut qalbuhu sakinan mutmainnan, hatena genah, hatena tenang, hatena percaya jeung bakal terwujud janji tersebut, maka kumaha itu tanda alamat Allah bakal menghasilkan karena janji. Allah bakal ngawujudkeun karena janji. Tapi apabila si hamba, si murid ketika ngadengi karena janji ti guru nate, hatena teh murtad, hatena teh ragu, hatena teh percaya, hatena goyah. Gimana orang bisa mendapatkan itu? Orang usaha lagi, orang usaha teu naon teu umpamana, atau orang penghasilan teu bisa sampai kadinya, bagaimana bisa orang bisa mendapatkan itu? Padahal janji guru menjanjikan, maka eta teh tanda bahwa itu teh moal hasil janji. Jadi intinya ketika aya janji tinu jadi guru itu hati orang teh kudu sumat, kudu sukun, kudu tumanina. Taya gua bakal pakai teruji dalam segala hal. Ketika guru menjanjikan, dan ku Allah hati sok diberi tumanina, hati diberi tenang, hati diberi tumanina, hati diberi genah ku Allah. Ya alhamdulillah. Nah mengucapkan gua Pak Haji itu ya terbukti. Itu dibuktikan ku Allah di bawah, itu dibuktikan. Dimiti ngajangjikeun bakal bisa nyuk meredahar santri, dimiti ngajangjikeun bakal murid tuh au bawa itu ker dalam kondisi tong setoran mobil cekasana kudu nyetoran motor mio teu mampu, teu bisa karena dia teu buka. Coba Pak Haji ieu mah kau bae emang bapak cenah umur bapak teh kamar tua ke umur bapak itu bawa terus panglobana mobilna. Karena kalau umur 30 tahun dua mobilnya. Ya terserah eta mah, wallahu alamnya. Itu ngan pedah ku Allah dibere hati anu tumanina, hati anu sukun. Teu ragu saeutik pun kana janji tersebut. Teu ragu di hati. Wong ke santri bakal sekian. Itu mesti teu ragu. Ya ternyata kalau dibuktikan dah. Oke, geus beres anu bakalan nyuguhan bakal bisa nyuguhan santri. Terus sampai dibuktikan ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan hati orang tumanina, hati orang tenang. Nah terus ketika orang mendengar janji itu menjadi guru, orang berpikir karena awak sorangan, oh, gimana orang bisa mendapatkan itu? Oh berarti itu tanda mual hasil. Nah orang ragu orang ketika mendapatkan itu ragu ya pasti bakal hasil. Ini janji di Allah Subhanahu wa taala. Orang perlu percaya ke Allah itu karena janjinya Allah. Sebagaimana orang percaya karena ancaman Allah. Orang teguhnya terjadikan ancaman lah. Orang sok sing percaya karena janjinya Allah. Percaya karena janjinya Allah. Kau pukul kan ya di janji. Mana yang kan tukang dua-dua adilancet. Adilancet tukang nyembah berhala. Tukang nyembah seni. Dilancep tukang nyembasin. Hiji waktu kancet ngajang adina coba ji kurang teh geus 90 tahun ibadah kana seuneu. 90 tahun ibadah kana seuneu. Coba kurang jajal, kurang seuneu teh pangeran nu sok disembah kurang eta seuneu. Nah ngaruksak teh ka urang. Ngabahayakeun teh ka urang, ngamadaratkeun teh ka urang. Akhirnya dicabak ke kasih. Namun terjadi panas para nehanana. Wah cek lanjutna berarti ya sana lain pangeran anu bu disembah. Buktina nama daratkeun. Ku kami geus disembah bang puluh tahun tetep we masih kene panas. Akhirnya memutuskan nuduaan ieu ninggalkan karena nyembah seni. Baik kurang neangan pangeran anu bageun, pangeran anu mere manfaat
pangeran anu loba anu gede kanyaanna. Akhirnya berangkat di perjalanan lanceukna kaasupan di ku setan. Setan ki ari mah dengan pangeran nu can puguh. Geus maneh geus disembah ku maneh mang puluh-puluh tahun. Kunaon make ditinggalkeun geus balik deui ka itu. Nu ieu mah can puguh pangeran nu ajaran geus itu. Akhirnya cek lanceukna ibu ring teh asa neangan pangeran nu can puguh geus ya. Balik deui ka ulama ka pangeran anu asa balik deui manehna mah. Ari adina kumaha moal kang kuring. Nek diteruskeun perjalanan. Sampai akhirnya jeung keluargana diboyong naon mencari guru nu bisa ngarahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Harita ya, kapangi jeung seorang guru namina Malik bin Dinar atawa Dunun al-Misri. Loba hilap deui nya antara dua ulama eta. Malik bin Dinar kalau telepatna. Datang Malik bin Dinar terus diajarkeun tentang thariqah cara ke Allah Subhanahu wa taala. Bahwa di mana orang salah satu di antara ajaran Imam Malik bin Dinar bahwa kade ya, agama Islam agama anu murni, agama Islam agama anu bersih, kade teu meunang dikotoran. Kunaon ku aya i'timad hate kasalian teh. Tu ari guru nu bener. Akhirnya manehanna di keluargana tinggal di hiji tempat terus ya, melakukan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Mulai datang gogoda ujian teu dahareun duit teu dahareun akhirnya poe kahiji sabar keluargana dahar sabar. Mulai pamajikan datang ka coba akan berangkat ke pasar, akan berangkat ke pasar. Carilah makanan untuk kami. Carilah makanan untuk kami. Akan rek kuli mangu, rek kuli naon, cari makanan untuk kami. Kami kelaparan. Ya kami keluarga anjeun, anak anjeun kelaparannya. Coba akan berangkat. Aku baru lagi ke nyembah kana seuneu. Nyembah kana seuneu akan di duit teh hese ieu ayeuna geus nyembah pangeran Allah pakai hese dahar dan sebagainya. Coba anjeun berangkat ke pasar. Berangkat mulai ke pasar. Allah cara nguji imannya seperti itu. Berangkat ke pasar. Terus anjeunna mencari nafkah oleh nol, tidak mendapatkan apa-apa. Waktu geus bejeuna sore, datang waktu zuhur, anjeunna masuk ke masjid, ya'budullah ibadah ka Gusti Allah. Merendah ke Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya sore pulang ke rumah tanpa membawa apa-apa. Balik ka imana. Kang menang naon. Alhamdulillah kaula teh meunang pagawean. Bari boga dunungan bageur berehan. Ngancek dunungan ke moal waka di pontanan. Padahal Gusti Allah dununganna ngancek dunungan ke moal waka di pontanan. Gawe heula we ayeuna mah cenah. Akhirnya keluargana ya nahan lapar nu kadua poena. Sampai poe katiluna usaha nu katilu harina akhirnya berangkat di ka pasar tidak mendapatkan apa-apa. Lompat di ka masjid merendah ke Allah Ta'ala, meminta ke Allah Ta'ala, Gusti abdi baheula keur nyembah kana seuneu ku Gusti teu disia-siakeun. Jeung ayeuna abdi nyembah ka Gusti, Gusti ulah nyia-nyiakeun ka abdi. Sok sieun lamun Gusti poe ayeuna nyia-nyiakeun ka abdi, ieu anak keluarga abdi sok sieun balik deui kana agama nu baheula nyembah kana seuneu. Maka Gusti tong dikecewakeun, Gusti tong ngecewakeun ka abdi dina poe ayeuna. Itu doa manehanana. Akhirnya balik ngawadahan pasir manehanana. Pernah ucap ku pemajikan ditanya sebagai tari gue. Gue tanya ku pemajikan, oh ipung geus lah gitu we. Akhirnya dipanggul eta si pasir bawa ka imah tunda di dapur.
Para pas datang ke bumi kaget. Ieu manehanana ngangse makanan anu enak, anu baragus. Jadi di mana teh keur masak. Nah, asa beda ya kondisi ieu mah teh aya naonan ieu. Barang pasup ka jero, di bangus loba dahareun. Cek salakina, neng ieu di mana? Apaan ieu teh di dulungan akang. Pan bejana kamari akang gawe cenah. Itu bener akang boga dudungan luar biasa berehanana. Itu tadi aya nu ngirim ka kaula sakantong emas. Sakantong? Aya nu ngirim ka kaula sakantong emas. Nah, eta teh utusan dudungan akang. Bejana cenah. Ieu upahna salaki maneh. Ketika dibawa eta si duit emas ka tukang pasar, kaget tukang pasar, ieu emas naon? Eueuh di dunia. Sampai sekeping emas itu dibayar dengan harga anu mahal. Akhirnya tadi akang mau naon di luar. Allah mau tipu. Eta naon dina karung tipung nih. Barang pas dibuka tipu, lain pas ya. Ya Allah mah kitu. Nu sungguhan butuh ka Allah mah kitu. Sama sekali ya jelema henteu merendah kasayan di Allah. Datang merendah, inkisar, pecah hatena. Nemokeun butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Maka dicumponan pangabutuhna ku Gusti Allah. Jadi riwayat dina kitab An-Nawadir karangan Imam Qalyubi. Kesana seperti itu. Di ayat kisah anu menarik masalah urang butuh ka saha? Butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Ya makana urang sing sungguh. Urang can dibere teh can bener butuhna. Urang can dibere teh can bener butuhna sakitu. Mustahil jelema geus sungguh butuhna ka Allah teh dibere ku Allah. Naon sababnya? Sebab kan dina urang ngarasa butuh ka Allah Subhanahu wa taala itu gudangna kekayaan urang. Di mana urang geus manggih we ngarasa butuh ka Allah. Disitulah letakna kekayaan. Jalurna eta. Wasilahna eta butuh. Hayang beunghar teh wasilahna butuh. Butuh ka saha? Allah. Dari ka jelema mah bisa nyumponan kana pangabutuh urang. Jelema mah bisa nyumponan kana pangabutuh urang. Wah bisa. Nah, kumpul itu kan di ayat Sunnah Habib Segaf Mahdi Bogor. Pondok pesantren Nurul Iman. Itu luar biasa, santrinya ya sekitar 23.000 dikasih makan sadayana. Gratis mas santri tadinya kuliah, naon gratis. Itu dikasih makan 23.000, sekali makan itu 3 ton. Coy kekuatan iman. Itu ketika wafat Al-Habib Segaf Mahdi, bojona Umi Wahidah. Itu anjana dalam kondisi ditinggalkan hutang 3 miliar hutang bea sungkul. Can hutang nu sajen 3M. Salaki maot tinggalkeun hutang beas 3M. Can nu sajen-sajenan ieu hutang bea sungkul 3M, can ka tukang sayur, ka tukang tahu, ka tukang tempe. Semua hutang 3M. Itu cek anjeunna. Ieu pasantren di bawah. Jadi kudu naon ieu tetep ya. Hayang bagaimana pasantren tanpa biaya. Sampai akhirnya pasantren diasongkeun ka pemerintah. Ka menteri fulan, KB eueuh mampu. Teu sanggupeun untuk mengasih makan sehari 15.000 orang teu sanggupeun. Teu lain kekuatan duit ieu mah kekuatan naon? Iman. Kuatan bagi. Sampai akhirnya ngajerit Umi Wahidah. Anjeunna ieu, saya marah sama Allah. Saya marah sama Allah. Ya, arti marah itu bahasa anjeunna, saya marah sama Allah. Suami saya diambil sama Allah, terus meninggalkan hutang yang begitu banyak, diasupkeun ka itu ka dieu eueuh nu bisa nulungan, akhirnya berangkat ke Allah. Saya gak sholat 3 hari 3 malam. Demo ke Allah.
saya nggak sholat, nggak mau sholat sampai Allah ini ngasih. Akhirnya PKPU hayang sholat hayang naon ayo jelema nu subuh ya gitu hatina inkisar pecah ka Allah sampai akhirnya kumaha ngimpi tepang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam